Alhamdulillah alladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Amma ba'du. Langkung tipayun urang sami-sami sanjungkeun kahariban Allah Ta'ala, rasa syukur anu satulus-tulusna kana sagala rupi nikmat karunia anu parantos dipaparinkeun ka urang sadayana, terutami nikmat kesehatan, kaafiatan, kaistiqomahan dina raraga nanjeurkeun ngamajuangkeun agama Allah Subhanahu wa taala, khususnya melalui dakwah di Jamiah Persatuan Islam ieu. Nya kitu deui sholawat sareng salam ka panutan urang sadaya, junjunan urang sadaya, uswah sareng qudwah anu sunnahna ku urang sadaya dicepeng, diamalkeun, diperjuangkeun insyaallah nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu ku simkuring dipihormat Ketua Pimpinan Cabang Persatuan Islam Karangpawitan, anu ku simkuring dipihormat Ketua DKM Masjid Al Furqon, anu ku simkuring dipihormat para pupuhu pamimpin jamiah baik di Persis, Persistri, para pemuda, para nonoman, oge jamaah sadayana, terutami kaum ibu anu selalu kompak luar biasa. Daramang ibu, alhamdulillah. Di mana-mana pangkompak nawa ibu-ibu mah insyaallah. Bapak ibu sadayana nu kusimkuring dipahormat, syukur alhamdulillah urang ayeuna parantos aya di 10 dinten terakhir pangintennya menjelang bulan suci Ramadan. Tangtos urang sadayana ngaraos gumbira bingah kusumpingna tamu agung Ramadan. Kumargi eta wajar upami di mana-mana aya kegiatan persiapan nyambut tamu agung Ramadan bulan suci puasa ku istilah tarhib. Nah, naon ari tarhib teh? Tarhib kuha atau napi kuha biasanya? Hak kecil atau ha ageng? Kan ada ha, ada ha. Dina bahasa Arab ayat tarhib, ayat tarhib. Ari tarhib mah tina kalimat rohaba yurohibu tarhiban marhaban. Hartosna wassa'a yuwasi'u tausian. Bahasa urang nama ngalapangkeun, ngalegakeun, ngabukakeun. Naon margina nyambut Ramadan disebut tarhib Ramadan. Nyaeta ngalapangkeun dada urang sadayana, manah urang sadayana dua tangan terbuka nyambut tamu agung. Seolah-olah Ramadan teh ibarat jalmi nu dipihormat. Sehingga kasumpinganana disambut kalawan gumbiraan, harapan, timbulah marhaban. Maka orang Arab mah keur ngucapkeun nyambut gumbira kalimat singkat marhaban. Hartosna wilujeng sumping kalawan ditampi ku astani galih, asa ka urugan madu, asa ka naon istilah bahasa Garutna kagunturan madu, kaurugan menyan putih. Kedah emut atuh bahasa urang. Tah bahasa Arab nama marhaban. Saking luasna rasa kabagjaan susah diungkapkan ku kata-kata marhaban marhaban. Datanglah dengan sukacita, kami menyambut dengan gembira penuh harapan, tangan terbuka, apapun yang kami miliki akan dibukakan menyambut engkau. Nah itu seperti mayunan tamu agung. Naon margina margin nu bakal sumping teh anu maparin kasalamatan dunia akhirat.
peluang kesempatan anu bakal maparinan ka urang sadayana jalan jembatan emas kangge kenging magpiroh rahmat sareng karunia Allah Ta'ala nyaeta kusupingnya sasih Ramadan. Tapi aya oge anu datang Ramadan teh sanes marhaban tapi dengan hak tarhiban marhaban. Kalau rohaba mah menyambut gembira, kalau tarhiban mah menyambut duka cita, takut. Jadi bukan gembira datang na Ramadan teh sieun. Aya nu datang Ramadan sieun, aya sieun naik harga sembako. Terus teh Bu. Sieun naik harga-harga dapur, harga kebutuhan rumah tangga jadi naik. Akhirnya Ramadan teh di satu sisi mah Ustad gembira, marhaban. Di sisi lain mah jadi takut, marhaban, tarhiban. Nah insyaallah kangge urang sadaya mah teu aya nu dipikasieun, teu aya nu pikanineng, sadayana yakin magpiroh karunia rahmat Allah langkung ageng tina cocobi kahirupan insyaallah. Maka Ramadan datang adalah membawa harapan, jangan Ramadan datang membawa ketakutan. Anu kahiji tangtos menyambut Ramadan urang ye mempersiapkan niat nu ikhlas, tekad nu kiat kangge ngajantenkeun Ramadan dia Ramadan terbaik dina hidup urang. Pokokna mah tiap sumping Ramadan berazam insyaallah Ramadan ini Ramadan terbaik dalam hidupku. Ternyata tos selesai lebaran teh, tos selesai lebaran teu acan paling saya Ustaz enggak apa-apa tahun hareup niatkeun deui gitu. Nupang sayana. Anu kadua tadi simkuring kalintang gumbirana bagjana tiasa silaturahim kujalaran alpukah ti PC Karangpawitan melalui jamaah Masjid Al-Furqon di Lawang Biru. Untung bukan awan biru gitu saja. Di Lawang Biru katingali masjid sanaos alit tapi campernik anagreng ya Bu ya. Resik. Nah, mudah-mudahan sapertos eta manah urang sadayana resik bersih pikabitaeun ulah pikaresepeun peureup tapi kabitaeun manah urang sadayana. Memang Bapak sadayana aya 3 hal kangge urang ngabangun lingkungan masyarakat bahkan negara upami hoyong aman tentrem subur makmur loh jinawi. Anu kahiji upami urang nyontok ka masa Rasulullah ngawangun masyarakat teh memang dikawitanna ku masjid. Jadi ngawangun masjid. Sakumaha Rasulullah narika hijrah ti Mekah ka Madinah. Nu pertama ku Rasulullah diemutan naon? Ngadamel masjid. Itulah cikal bakal masjid pertama nu diwangun ku Rasulullah nyaeta Masjid Kuba. Masjid Kuba disebut Masjid Kuba memang ayanya di areal desa Kuba di Madinah kirang langkung ya 5 km atau 7 km paling tebih itu di Masjid Nabawi. Nah Rasulullah bangun Masjid Kuba teh nalika pertama hijrah ti Mekah ka Madinah. Eta teh nguningakeun isyarat ka urang ngawitan urang ngawangun jamaah, ngawangun umat, ngawangun masyarakat nu kahiji nyaeta siapkeun pembinaan akidah ibadah ruhiyahnya. Ku cara naon? Wangun rumah ibadah nyaeta masjid. Jadi masjid teh simbol tonggak nu kahiji, pondasi nu kahiji kangge ngawangun masyarakat lingkungan islami. Sabab fungsi masjid teh basadana eta ngagambeurkeun nyerminkeun engke kahirupan kaum muslimin sapertos kumaha eta ti masjid. Lamun masjidnya resik bersih paling tidak mencerminkan resik bersihnya para pengurus DKM-na. Mencerminkan paling tidak lingkungan jamaah di sekelilingna. Lamun masjid wae kotor, jorok, bau, tangtos ngagambarkeun kekirang pedulian para pengurusna lingkunganana.
Maka di masyarakat muslimah upami hoyong ningali sak kumaha kebersihan manah, kebersihan hati lingkungan masyarakat itu tinggal we kepedulian ke masjid. Lamun masjid nawai teh peduli, komo atuh kana agama Allah nu sanes. Nah, dari dina Islam mah diawitan ku masjid. Rasulullah para sahabat Bapak Ibu sana hijrah ti Mekah ka Madinah can gaduh bumi, komo usaha mah. Tapi udah emutan teh ngadamel masjid. Rasul sanes ngemutan ngadamel istana heula sanes, tapi ngadamel masjid. Yang nguningakeun pentingna kadudukan masjid dina ngawangun umat, dina ngawangun masyarakat. Naon margina? Margi ari masjid teh dina Islam aya dua fungsi. Kahiji fungsi ubudiyah. Saur bahasa keren nama fungsi ritual. Nyaeta kangge ibadah ritual. Naon fungsi ritual ibadah teh? Kangge salat berjamaah, kangge iktikaf, kangge dzikir doa, kangge ngaos Al-Quran, kangge majlis taklim. Anu kadua fungsi sosial, fungsi muamalah. Mawi di masa Rasulullah mah masjid teh keur nampung masyarakat muslim anu teu gaduh bumi, anu tersasar di perjalanan, anu terlunta-lunta teu gaduh tempat tinggal ditampung heula atuh di masjid. Mawi di masjid teh Rasul mah ngadamel sorondo yang disebut naon? Supah. Di ashabu supah eta penghuni supah lahirlah ulama-ulama besar sahabat seperti siapa? Seperti Abu Hurairah, Anas bin Malik, Malik bin Huwairiyah, Malik bin Huwairis. Nah, itu adalah contoh-contoh sahabat nu kapungkur jadi murid Rasulullah. Calikna di mana? Di kobong masjid namina supah. Tuh, itu fungsi sosial. Kangge menampung anu teu gaduh tempat tinggal. Bahkan di masa Rasul ada seorang ibu-ibu janda mantan budak sahaya nu diperjualbelikan ti Afrika. Nah, upami mantan hamba sahaya wanita punya anak namanya Walidah. Sampai dina Bulughul Maram bab masjid itu ada satu hadis, kanat walidatun saudau takumul masjidah. Ada seorang wanita mantan budak yang hitam yang biasa tinggal di masjid. Rasulullah ngabangunkeun tenda kangge tempat tinggalna. Kangge naon? Supaya bebersih masjid. Ibu-ibu ini yen nerangkeun yen kenging ibu-ibu jadi merbuat masjid kenging tuh. Sanes pambeget hungkul. Nyontoh ka Quran. Di Quran aya seorang wanita solehah bahkan ti alit di masjid. Saha namina Bu? Saha? Siti Maryam. Siti Maryam ti orok diurusna ku Nabi Zakaria di mana? Di masjid. Masjid mana? Masjidil Aqsa. Itulah ibundanya Nabi Isa. Itu linggihnya di masjid. Sabab ibuna nadar narikan nuju hamil. Rabbi inni nadartu ma fi batni muharraron fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Wahai Robku, aku berjanji bernadar apa yang ada di perutku ini calon putra atau putriku kan terangan isi tapi mambeget kan? Aku akan jadikan dia anak yang merdeka dari tugas apapun kecuali ibadah kepadamu. Maka tatkala ngalahirkeun Siti Maryam, falamma wado'atha unsa, tatkala melahirkan ternyata istri. Bingung Siti Maryam teh, aduh kumaha hanas geus nadar lamun gaduh putra bade dititipkeun di masjid supados ti orok tinggalna teh di masjid, dibina di masjid. Ternyata wanita, maka kata dia Robbi inni wado'tu hal unsa. Wahai Robku, aku ternyata melahirkan wanita. Wallahu a'lamu biwado'at, padahal Allah lebih tahu apa yang melahirkan. Maka fakab falaha Zakaria, diurus ke Nabi Zakaria tuh, jadi merbuat masjid. Ternyata cikal bakal
dari seorang nabi yang agung, yang mukjizatnya menggemparkan dunia. Saking dahsyatnya mukjizat Nabi Isa sampai ku pengikutnya dianggap sebagai Tuhan, dianggap anak pangeran tuh. Saking agungna. Ternyata eta teh disebabkeun ibuna sangat solehah. Dididiknya di masjid ku Nabi Zakaria. Nah, di masa Rasul ada seorang ibu dipanggilannya Walidah. Seorang walidah tinggal di masjid, dibangunkan tenda ku Rasulullah. Tiap sore si ibu teh sumping ka bumina Aisyah ngobrol. Ya ngerumpi sore-sore Bu. Ngobrol sore-sore kenging teh ibu-ibu ngobrol sareng tatanggi. Kenging atuh mah teh kenging ngobrol. Nu teh kenging mah ngobrolkeun kaawonan teh teh kenging. Namina teh ngumpat. Sanes ngupat Bu. Ari ngupat maraos. Ai ngumpat teh ngomongkeun kaawonan batur teh kenging. Ta tiap sonten ameng ka bumina Siti Aisyah. Da Siti Aisyah makan bumina nempel ka masjid Bu. Tanu ayeuna janten makam Rasul teh kapungkur teh bumina Aisyah sareng Rasul. Nalika Rasulullah wafat bingung sahabat di mana dikerebkeunana Rasul. Setelah 3 hari 3 malam itu jasad Rasulullah masih terbujur di keranda jenazah. Di mana dimakamkeunana teu aya nu wantun. Tiba-tiba tengah malam terdengar suara yang mengatakan, sesungguhnya Nabi itu dimanapun wafat di situ dikuburkan. Maka ada yang mengatakan kata-kata itu kata-kata malaikat. Ada yang mengatakan bukan, itu seorang sahabat yang mengatakan begitu. Tapi tidak tahu siapa mengatakan itu. Akhirnya besoknya semua sahabat sepakat dimakamkanlah Rasulullah di kamar beliau tempat wafat. Cobi ibu bapak sadayana bayangkeun jenazah Rasulullah dimakamkeun di kamarna. Sementawis istrinya masih muda, masih sehat, masih kuat. Siti Aisyah ditinggalkan wafat Rasul usianya nembe 18 tahun. Atau paling tidak 19 tahun. Ada yang mengatakan 25 tahun. Karena perbedaan waktu Aisyah menikah usia berapa. Tapi pengakuan Aisyah, beliau nikah dengan Rasul usia 7 tahun, lalu serumah 9 tahun. Jadi kalau Rasul di Madinah 10 tahun, berarti usia Siti Aisyah 18 tahun. Tapi itu acan lengkap 18 tahun. Oke, eta teh dan nembe awal tahun. Jadi 18 tahun langkung. Rasulullah wafat, diwafatkan di mana dikuburkan anak? Di kamar Siti Aisyah. Sieun teh Siti Aisyah. Ibu-ibu, halo. Upami caroge ibu-ibu ngantunkeun, terus nyuhungkeun dikurebkeun di kamar. Kersa nungguan teh Ibu? Kersa teh Ibu nungguan? Tak bapak-bapak kupingkeun. Berarti ibu-ibu teh bohong sehidup semati teh. Buktinya lamun maot wae teu kersaeun wasiat dikurebkeun di kamar. Lamun oge kersaeun dikurebkeun di kamar, kersa teu kulem di kamar eta saterasna. Ih, alim. Siti Aisyah mah Bu, duwi ke anjeunna ngantunkeun itu di dinya coba kulemnya bayangkeun. Dugi ka masa Khalifah Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tuh. 4 khalifah Siti Aisyah kulemnya di kamar nu aya makam Rasulullah. Yang nguningakeun kulem sareng kuburan teh teu haram Bu. Anu haram mah gaduh bumi ngahajakeun sare di kuburan. Neangan wangsit. Komo keur usum togel mah. Neangan wangsit nomber togel. Eta mah haramna manglipat-lipat. Ari Siti Aisyah mah tegaduh di bumi atuh mung eta-etana. Sakamar-kamarna sareng Rasul. Nya kapaksa we di dinya. Tapi paraosan anjeunna mah aya we Rasul teh, Masya Allah. Makanya beliau mah terkadang ngobrol nyari rawe ka makam teh da yakin Rasul mah pasti ngupingkeun. Maka nalika Abu Bakar wafat,
nuju sakaratul maut nyarios ka putrinya, putriku bolehkah aku dimakamkan bersama junjunganku dengan Rasulullah? Aku itu hidup bersama Rasul dimanapun beliau ada, aku ada di sisinya. Bolehkah kalau aku mati pun ingin di samping Rasul? Maka kata Siti Aisyah, wahai ayahanda, pasti saja aku izinkan, karena engkau adalah ayahku, Rasul adalah suamiku. Maka sebagai khidmat kepada ayahku, aku izinkan engkau dimakamkan bersama Rasulullah. Wafatlah Abu Bakar, dimakamkan di samping Rasulullah. Ketika Umar menjadi pemimpin, 10 tahun beliau memimpin, kemudian dibunuh oleh orang, Abu Lu'lu'ah sedang sholat subuh. Maka Umar 3 hari 3 malam bertahan padahal lukanya sangat mendalam. Ini hebatnya fisik Umar bin Khattab. Padahal beliau ditusuk 3 tusukan nembus ke punggung. Dan pisaunya beracun. Sehingga darah terus-terusan mengalir. Kalau beliau minum itu airnya keluar lagi dari lubang itu. Di masa itu belum ada operasi, Bu. Kalau zaman sekarang mungkin bawa gawat darurat dioperasi. Tapi dalam itu makan masih sederhana tuh. Namanya ayat tobib. Akhirnya Umar bin Khattab pun berwasiat. Panggillah orang yang dekat ke Aisyah, ajudannya Aisyah. Beritahukan Umar bin Khattab minta izin. Kalau beliau wafat, izinkan ingin mendampingi Rasul dan Abu Bakar, karena selama hidupnya tidak pernah berpisah dengan Rasul dan Abu Bakar. Maka disampaikan pada Aisyah, Aisyah pun tidak bisa menolak. Ya bolehlah aku izinkan, gak apa-apa di kamarku jadi ada 3 jenazah. Dimakamkanlah di sampingnya Abu Bakar. Maka Rasulullah, Abu Bakar, Umar. Kata Siti Aisyah, sejak Umar dimakamkan di kamarku, aku selalu pakai hijab di dalam kamar. Padahal ketika belum ada Umar, Aisyah tidak pernah pakai hijab. Inilah adabnya Aisyah, walaupun ke orang sudah meninggal, tetap beliau pakai jilbab. Apalagi di hadapan orang hidup. Orang makan boro-boro depanan orang meninggal, depan orang hidup gegis taranjang. Nurus tunjung. Aisyah mah sampai di depan makam wae di jilbab. Karena tahu ada makamnya Umar bin Khattab. Inilah kuatnya iman Siti Aisyah tentang ruh orang meninggal, walaupun gak bisa ngomong, gak bisa komunikasi, tapi pasti melihat. Nah, itu keyakinan Siti Aisyah. Ketika Utsman bin Affan terbunuh juga oleh para demonstran, nyuruh ajudannya minta izin ke Aisyah biar aku dimakamkan di situ. Aku juga orang dekat Rasulullah, Abu Bakar, Umar. Siti Aisyah mengatakan, waduh, kalau semua orang diizinkan ingin dekat Rasulullah, atau gimana ini rumah saya? Maka Siti Aisyah dengan sangat mohon maaf, sampaikan ke Khalifah Utsman bin Affan, aku tidak bisa lagi mengizinkan, karena kalau beliau diizinkan nanti yang lain juga minta izin lagi. Maka itu sebabnya kenapa Utsman tidak diizinkan dimakamkan di samping Rasulullah. Begitu pula ketika Ali bin Abi Thalib minta izin dimakamkan, tidak diizinkan oleh Aisyah, karena khawatir akhirnya seluruh juru rumah atau penjuru rumah Aisyah jadi makam. Maka sekarang cuma 3 saja. Itu pun sekarang sudah berada di pojok Masjidil Nabawi sebelah kiri gitu. Maka Utsman bin Affan mah dibaki. Nah, si wanita ini Walidah naminanya, dipanggil Walidah teh bukan nami, artinya seorang ibu mantan budak, tapi sekarang sudah merdeka. Baheula lama Bu zaman perbudakan. Jadi manusia teh dijual belikan seperti domba. Seperti sapi. Mau laki mau perempuan. Kalau satu kaum berperang dengan kaum yang lain, suku tertentu perang dengan suku yang lain, yang kalah teh jadi budak, ditawan. Dijual belikan di pasar, di talian seperti domba. Maka ada pasar onta, pasar kuda, pasar kambing, ada pasar orang, pasar budak. Tapi seluruh dunia gitu baheula teh.
Tapi setelah zaman modern, deklarasi PBB, Declaration of Human Rights 1948, tidak boleh lagi ada perbudakan, dan itu sejalan dengan ajaran Islam. Maka tidak boleh lagi ada orang dijual. Walaupun sekarang masih ada peristiwa sebut dengan human trafficking, penjualan manusia, masih ada sekarang juga. Cuma sekarang mah terselubung, Bu. Pura-pura diberi padamelan pekerjaan, ternyata dijual ke luar negeri, nauzubillah, dijadikan naon? PSK. Apa PSK teh Bapak Ibu? Aya nu terang PSK. PSK teh pekerja seks komersil. Jadi dagangan seks, nauzubillah min dzalik. Cek bahasa agama pelacuran, perjinaan, cuma diperhalus. Di Damang teh di mana? Alhamdulillah di kota janten naon? PSK, alhamdulillah. Kumulia-mulia teuing eta pada melahan. Teu apaleun sangkana naon? PSK teh PKS sanes atuh kok jadi ka mana wae. Nah, si wanita ini tiap sonten suping ke rumah Aisyah. Kata si walidah ini, wa yaumal wisya min a'ajibi rabbina innaha min daril kufri tanjana. Saur Aisyah teh, kunaon anjeun teh tiap ulin ka dieu bersenandung, bersiul, bernasid. Wa yaumal wisya min a'ajibi rabbina. Duhai hari selendang, sungguh peristiwa yang mengagumkan dari kemujizatan Tuhanku. Sesungguhnya Dia dari negeri kekafiran menyelamatkan aku. Aisyah teh, eta teh lagu naon? Yaumul wisah wae. Hari selendang teh naon cek Aisyah teh? Aisyah, hari selendang teh eta teh peristiwa kaula. Kami tuh, saya ini, kata si ibu itu, dulu seorang wanita musyrik dari Afrika, dijual di pasar budak, dibeli oleh penduduk Madinah. Saparantos di Madinah, kaula ditugaskan, diminta ku majikan teh jadi tukang ngasuh murang kalihna. Dina hiji sore, saur anjeunna teh ngadongeng, kami teh nuju ngasuh murang kalih majikan. Istri di dandanan, di hiasan, terus di selendangan ku selendang sutra. Ai keur mapah kitu tanpa disadari lepas jatuh si selendang sutra teh. Begitu jatuh datanglah seekor gagak, disangkana teh makanan karena selendangna berwarna merah, disambar ku gagak dibawa terbang. Begitu kami sampai ke rumah majikan kami dimarahi. Ini kemana selendang anak ini? Itu selendang mahal, selendang sutra bertata emas, dikemanakan? Kata si budak ini, saya nggak tahu jatuh di mana. Kamu pasti bohong, pasti kamu sembunyikan